Budak Ceu Isoh karunya nyi eh. Gering. Nah, gering naon kitu budak Ceu Isoh kan? Itu apa gering nama gering naon ngan cenah mah leuleus wae teu bisa naon. Eueuh, karunya Kang. Di mana ayeuna Kang? Di mana? Nya ayeuna teh keur di rumah sakit dirawat ngan geus 5 poe teu cager-cager. Kuatir eh karunya. Atuh dah salah nu geuring dibawa ke rumah sakit. Nya moal cager-cager atuh Kang. Nah, Ulah bawa ke rumah sakit, moal cager. Nya ka mana atuh? Bawa ke rumah sehat. Dibawa ke rumah sakit moal cager-cager atuh Kang. Di mana ya rumah sehat atuh nya? Ayo rumah sakit, ke rumah. Eh nya, moal cager di rumah sakit mah kudu ke rumah sehat. Bejaan ieu mah. Makanya aneh lah. Rumah na geus sakit, komo jerona. Mikir atuh Kang, saeutik mah.